Aduh si Abah eta nah geuning bisa morosot kitu sarung teh Abah. Cuk, Mang, arapal tuh kunaon sarung si Abah eta bisa morosot kitu. Amun cak urang kieu nya, dengein ceuk dengein nya. Kieu, ieu efek tina tegangan terlalu tinggi. Jadi sarung tidak kuat untuk menahan tegangan tinggi tina kanjut si Abahnya. Listrik oge nya mangnya, ceuk. Amun misalkan tegangan terlalu tinggi, eta bakal meledak, bisa-bisa meledak, moal kuat. Komodi iya kanjut si Abahnya, kanjut si Abah. Amun misalkan tegangan sudah terlalu tinggi, eta sarung moal kuat nahan tegangan tinggi si Abah. Itu kabayang etanya. Mun diibaratkan mah gini ce, iya dengein. Iya tegangan masih rendahnya, iya seancana naik kana panggung ya si Abah ya kieu tegangan masih beberapa derajat Celciusnya, iya set. Barang naik kana panggung saeutik iya tegangan teh semakin tinggi, set. Barang deket makin deket karena biduannya eta tegangan teh langsung puh.